Sampurasun wilujeng tepang deui. Dina pangajaran bahasa Sunda kelas 8 KD 3.4 Pakeman bahasa bagian katilu. Dina bagian kahiji parantos dipedar ngeunaan paribasa jeung babasan. Sok ayeuna kerjakeun pancena pikeun penilaian keterampilan. Pancena hiji tuliskeun masing-masing bere 2 contoh paribasa sarta babasan jeung hartina dina kertas manila atawa HPS. 2 tulisanna sing jelas hasilna dikirim lewat GCR. Hatur nuhun. Sampurasun.